Pikeun Nitenan Samagaha Bulan Total, Kawasan Nukarandapan di Kampung Areng, Kecamatan Lembang, Kabupaten Bandung Barat. Mangpuluh-puluh warga ngahaja camping sanajan hawa tiisna tepi ka 14 derajat. Teleskop disaegakeun dua pikeun warga anu panasaran pikeun Nitenan Samagaha Bulan Total kadua dina taun 2018. Eta tenda anu ngajajar teh disaegakeun ku komunitas astronom Imah Noong pikeun warga Bandung jeung sabudeureunana anu hayang boga pengalaman camping bari nyaksian fenomena astronomi samagaha bulan total di lalawa Kampung Areng Lembang Kabupaten Bandung Barat poe Sabtu wanci Januari. Teleskop disaegakeun dua pikeun warga anu hayang nyaksian samagaha bulan total kadua dina taun 2018. Lain wae nu geus sawawa barudak oge tembong sarumanget nyaksian endah na fenomena alam samagaha bulan total sanajan kudu nyileuk sapeupeuting bari camping. Berkemah ini di ya baru kali ini saya sampai bergadang seperti ini. Gimana tanggapannya nih? Berkemah sambil mantau gerhana bulan. Ya luar biasa sih. Ya baru pertama kali pengalaman baru gitu. Kelihatan ada mas. Oh gitu. Adek sebelumnya udah pernah lihat gerhana bulan total atau belum? Oh, belum. Ini baru pertama kali ya? Gimana setelah melihat bulan? Senang. Eta fenomena samagaha bulan total nu karandapan poe Sabtu wanci Januari teh mangrupa fenomena astronomi kadua dina taun 2018. Lilana samagaha bulan total kiwari nu tepi ka 1 jam 43 menit jadi samagaha nu panglilana dina abad 21. Samagaha samodel kitu teh bakal bisa kasaksian deui taun 2123. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.